pesantren. Kita doakan mudah-mudahan Yanto jadi anak yang soleh. Ini dijemput sama Maulana Akbar. Siap, A. Ini yang jajap Yanto. Banyak. Eta jam peta ti Bapak, jagin. Hayang ame betah di ditu. Tidang yang kira pedas. Tidang yang kira pedasnya Pak Lurah. Alhamdulillah. Haus teh mah. Lain akhirnya alhamdulillah. Meureun kelamun betah di baris lantai babi Om Dudung tuh. Em babi Om Dudung geus ojal-ojalan aya tuh. Kadieukeun ke Om Dudung ge. Mantap. Murut teh mah panjang wae. Kadie lomok tah kain. Di longok jeung dadan gengke jeung urang to kalem. Ah teu jauh ieu palurah ge jeung kieu di longok. Tenang kudu aya ieuna heula. Ais aing ya. Teu mah mesti batu atuh to. Si Egi ge jadi jadi peta. Ari ge jadi mah sarua di dinya aya ge. Aya di dinya. Di ditu jeung Anto aya. Aya di dinya. Seuran. Sayu baru pakin jemaatnya, bawa ke rumah. Sare atau mau disaung dituna, no sebab nyata dituna disaung teh ngomong jeung urang Ciroji anu leuwih. Cenah di dieu teh geng lah di Ciroji teh. Jeung abi ngawangkong ti jam 11 nepi ka setengah genep malam Jumat di saung. Tah sok nyerenkeun ieu syariat ieu. Eta mah arek dicara ku di dinya mangga henteu we mah aluh Kang, abi mah teu luas mawa ieu mah. Ieu teh ti anu ieu etana teh tapi ku akang cara ieu. Ah tara. Kudu nyuguh dedemit banget-banget. Sekarangnya lamun percaya ya mas syariat Allah menentukan. Masa ini saum tak kata Gus Ayat tuh bang. Pasti bisa kamu lihat tega harita. Kadis cuma teh sekolah kan? Sekolah. Di SMP jumpa kadis urang teh hadir. Padahal tuh kan kenal. Pas sawer di sawer. Jumpa kadis pak kadis. Bener acara ya makanan teh gini ya. Sugante lanjut sekolah teh harita. Pas papanggih deui, takeuh ka kamari Pak Jumareto, sekolah keneh tuh. Wah, Pak, geus hoream. Pasang ah aya datang jeung teh ka ibana. Tos eta teh kantos tepang deui sareng Kang Dedi. Eta teh. Abdi nuju ngonten Kang Dedi teh di Cibeber. Di naon teh? Di teun lurah teh di Bengkok. Kang Dedi teh datang, Yanto teh make motor jam sakolah, jam 8. Jeung ngobrol jeung Kang Dedi dikontenkeun tuh aing maneh ka dieu stiker sakolah lain. Ah si numpa hoream sakolah teh. Eta keur jadwal sakeur jam sakolah. Ting ti saha apal gitu aya Kang Dedi di ditu. Aya geus seuri. Cetong maneh mah bakat dina seni. Sok atuh geluti dikitu kan Da bapak kok dige atawa sakolah nya cuk kasep kok di tadi eta mah apa dikitu-kitu.
atau sekolahnya enggak ujuk kasep di ujuk dikasep kasep bapak kok kita nyebab nang kemana gerak ah cina mama polisi ayah abri ayah rt ayah nyebab nate gitu mau nate mau nate dari bapak majang syukur no ayah ujang ayah gitu cinte ayana sugan ai di ditu mah ayana cecemeureun ke bapa oge meureunan ai aya waktu bisa ngalongok da bapa-bapa kulatna jadi leuweung cing teh kitu sok datang mangga cicit jam 4 jam 5 ti leuweung teh batak amprok teh karek dieu di ditu teh batak di Ciracas sore ieu makan ieu mah di Ciracas teh cing teh hayang amprok jeung sia atawa cing teh aduh kumaha batak kudu cep ai cep ayo tadi teh aya laporan anjing-anjing teh pas kelerasan di aya telepon di cerita ini dia paling mungkin ada nepangan kayak itu sana pinan teh nyiluran lah dia mudah-mudah makanya panggil lah wah kadil di antona udah pas saya ke di polsek ya kenapa ayah pak rek mas santren bekalan bekalan tapi mah aku jujur tapi dah ka batur mah nya selain ka ibu mudah ka dadan dah santun si antu tuh nya mudah ka abdi ka sasaha tuh tara sok kumaha nyariosna naon ge rengkah-rengkuh ya nyukeun rokok ka abdi pak abang rokoknya mana urang kan tanya ka gitu tanya ku umurna sabar tuh 17 pak di desa tadi. Ini di mana di? Ini di polsek dia. Doakan pak yang toh di doakan. Sim betah. Ini kan dia apa? Apa nih pak? Tadi ke barang masa pak tadi dah biar kan di tengah sekarang gitu. Oh, pak tadi ngantar kan? Pak tadi mau jadi. Eta mak aku mah mak. Ya, nyaman lah ya bapak. Ikhlas kan ya lah, Mbak Didi Tumah. Mana sih Cibatu nu? Cireok. Oh, jangan eta. Seueur di itu mah urang kali asuhan yang Dedi unggul di ditu. Iya, iya. Oh, ya mun tilah masih kene sih Egi. Masih. Ka suara, tapi sok diasuhna ku Kang Ipung ku Pak Kadi sih eta teh mah. Mali abdi sok pangaosan sareng dadan di Pak Kadi sabulan sakali. Nah, anak-anak itu sok dicanda ka ayar pangaosan sareng dadan abdi. Dadan Pak Kadi sih apalan ieu rakana Yanto. Udah sok ngiring sareng abdi ngaos. Bulan sekali. Saya lah. Ya, Pak. Di situ lah. Iya, aku pernah bikin tas satu. Iya, mah. Oh, pinter. Pak, ya teh Bu Haji lebak kayak yang Toma. Apa kan can bisa pacar kan tanya. Ayo duit apa? Apa duit? Itu apa? Ada ngomong anaknya teh karena raja ada teh. Nomor lain, aduh, enggak terbaik, enggak sih, cakep, cimbang, kayak segi lah, di segi. Nolong, enak deh, sifat, masanya enak deh. Cireok.